Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal qur'ana wahyan atiqa wa ja'alal munakahata hablaw wasiqa. Ashhadu alla ilaha illallahu ilahan khaliqa wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyan shadiqa sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi yauman sabiqa wa lahiqa. Amma ba'du, fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa khairal umuri awsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Radina billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa tabara'na min kulli dinin yukhalifu dinal islam wa min kulli sunnatin tukhalifu sunnata khairil anam. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil mubin wa huwa asdaqu wa ahsanul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ar-raufir rahim dzil hulukil azim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lahdatin adada kulli hadisi wa qadim. Allahumma ahrijna min dulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil lana abwaaba fadli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puji sareng syukur dua-duanana milik Allah nu Maha Ghafur. Sholawat sareng salamna mugi dilimpahkeun karuhna baginda alam Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge teu kakantun kanggo para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'i tabi'in, suhada sareng para sholihin,
utami pisan kanggo urang sadayana selaku para umatna. Alhamdulillah wa syukrulillah sohibil walimah jang aib sareng nyiratna dina raraga ngadahupkeun murang kali istrina pertikahan disebutna anu dilangsungkeun kana walimahanana tepat dina dinten tadi sareng wengi ayeuna terlaksana. Mugi-mugi sagala rupi pangorbanan anjeunna alitna picis jeung perak, alitna picis jeung perak, ageungna juta sampai ka 10 juta nu parantos dikorbankeun ku anjeunna sakulawarga. Mugi-mugi sing kalebetkeun kana infak fisabilillah anu kaituna ngahasilkeun pahala ganjaran sareng kabarokahan ketika ditampi ku Gusti Nu Maha Suci. Mugi-mugi sing ngajadikeun lantaran kana dihampurana dosa anjeunna sakulawarga, dosa nu parantos nu teu acan nu kaemut jeung nu teu kaemut, nu ageng jeung nu alitna. Mugi-mugi dosa sohibil walimah ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing diampuni. Oge teu kakantun murang kali rupina wastana panganten nu parantos tiasa ngahalunkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an di hadapan urang sadayana ngalangkungan pengeras suara. Mugi-mugi ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing ditampi kalawan panampian anu utami di mana leresna salahna. Mugi-mugi sing dipapa ku ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala teu kakantun ganjaran pahalana dilimpahkeun kanggo eyang-eyangna ti kedua belah pihak, ti pihak anu parantos ngantunkeun atanapi ti pihak nu teu acan ngantunkeun. Mugi-mugi ahli kubur anjeunna ayana di alam kubur ku Allah Subhanahu wa ta'ala ngadak-ngadak dilalegakeun kuburanana, dicaangkeun pakuburanana kalawan barokah ayat-ayat suci Al-Qur'an nu parantos diaoskeun ku murang kalih tadi. Teu kakantun pertikahanana wastana nyi apipah ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing ditampi kalawan panampian anu utami sah ceuk agama sah ceuk dari gama sarta disaksi kalawan pirang-pirang saksi dipandu ku salah satu petugas di kantor urusan agama. Mugi-mugi pertikahan eta ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing ngajadikeun pertikahan anu amat manfaat ngahasilkeun keturunan anu soleh jeung solihah seueur milik rizki jauh balahi kalayan rumah tangga nu dipayunan kudua murang kali eta. Mugi-mugi sing kalebetkeun rumah tangga anu sejahtera, aman, nyaman, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak, seiyah sekata, berdiri sama tinggi, berduduk sama rendah. Teu kakantun pertikahan eta mugi-mugi sing dijadikeun pertikahan anu pertama juga nu terakhir, dengan kata lain pertikahan yang begitu abadi, bukan salah kadar di alam dunia, semoga sampai ke alam surga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sohibil walimah yang aib anu mempeng sibuk, dekakantun dua panganten anu sedang berbahagia, para kiai jeung para pemerintah nu parantos nampak hadir sadayana. Mugi-mugi para alim ulama, mugi-mugi para saehuna bertambah-tambah pengetahuan agamana,
bertambah-tambah komara jeung darajatna, bertambah-tambah amal ibadahna, nu akhirna tiasa membawakeun ka urang sadayana kana salah satu jalan jeung arah anu tintena ngengingkeun kamanfaatan kabahagiaan lahir batin dunia diutamikeun akhirat. Amin. Teu kakantun simkuring amat sangat ngahaturkeun rebu nuhun ka para pamilikna sohibil walimah di kedua belah pihak anu parantos nyambung nyarungsung kana ayatna ieu ruangan pangaosan sareng walimahan dimimiti kuah kueh cai jeung cawuna nu parantos didonasikeun ka pangersana sohibil walimah. Mugi-mugi sehingga jadikeun tanda anu utama, saksi anu utami, bahkan para pamilina bener-bener akrab, bener-bener caket, bener-bener silaturahmi. Sabab dimana dulur jeung dulur geus beuki jauh kaituna akan semakin anggang, dimana dulur jeung dulur semakin anggang kaituna kadang-kadang bisa pegat, dimana jelema geus pegat duluran kadang-kadang kaituna jadi teu pahade. Sedengkeun para wargi sadayana ketika umat Islam teu pahade jeung dulur nu saagama, boro-boro jeung dulur nu saturunan, teu pahade jelema jeung dulur nu saagama melebihi daripada 3 hari 3 malam, diponis ku Allah Subhanahu wa ta'ala beh dituna beh dina junjunan alam menyatakeun jelema sarupa kitu pasti masuk dina neraka. Naudzubillah. Simkuring nyarita kitu beralasan man hajaro akhahul muslim fauqa salasati ayamin dakhalana. Saha-saha jelema jeung dulur nu saagama teu pahade melebihi daripada 3 hari bertuluy-tuluy tetep masih keneh can pahade, daholana jelema nu sarupa kitu bakal diasupkeun kana neraka. Sabab misi nu utama Kanjeng Nabi lahirna ke alam dunia ieu akan membawakeun akhlak yang begitu mulia. Tujuan pertama dan hikmat anu utama Kanjeng Nabi lahirna ke alam dunia disagieureun makna-makna yang paling mendalam musajena adalah untuk membina akhlak umat manusia kepada akhlak yang mulia. Nabi urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawu bahasana kieu innama buistu liutamima makarimal akhlak wa fi riwayatin ma innama buistu liutamima masalihal akhlak. Pastina kaula diutus Allah Subhanahu wa ta'ala ke alam dunia ieu untuk menyolehkeun akhlak, untuk membina akhlak-akhlak anu malarulia. Nu matapa Islam bisa berhasil merajalela di mana-mana, Islam bisa menduniani, Islam bisa aya di pelosok dunia. Salah satu sabab musababna kulantaran akhlakna Kanjeng Nabi luar biasa mulia. Memang kiai aya nu nyaritakeun keberhasilan Islam semata-mata kutungtungna pedang, keberhasilan Islam semata-mata ku pelaksanaanana perang, tapi keberhasilan Islam anu amat sangat mulia lain digara-garakeun tungtung pedang, lain digara-garakeun perang, tapi hasilna keberhasilan Islam digara-garakeun akhlak Kanjeng Nabi yang amat sangat mulia. Kulantaran Islam membawakeun ajaran agar supaya jelema nu nganut kana agama Islam berakhlak yang begitu mulia.
Islam bisa diterima ku masyarakat Mekah, Islam bisa diterima ku masyarakat Madinah, Islam gampang diterima ku masyarakat Jazirah Arab, bahkan Islam gampang diterima ku umat manusia nu aya di Indonesia. Sabab agama Islam ngajarkeun umat manusia hidup di alam dunia kudu berakhlak anu mulia. Ketika umat Islam bertatangga jeung tatangga gunakeun akhlak nu mulia, ketika umat Islam ngahiji jeung salaki gunakeun akhlak anu mulia, ketika umat Islam ngahiji jeung pamajikan gunakeun akhlak anu mulia, ketika urang bernegara gunakeun akhlak anu mulia, jeung saha wae jeung dulur nu saagama jeung deungeun nu saagama, karena umat Islam wajib berakhlak anu mararulia. Sampai ka para wargi sadayana bisa dikatakan ku sampurna umat Islam lamun akhlakna teu mulia. Laisa minna malam yarham sogirona walam yuwakir kabirona. Lain umat kaula nu sampurna jelema nu teu ngahormat ka salureun teu nyaah ka sahanapeun. Pihatieunaana ketika umat Islam gumelar di alam dunia papanggih jeung saluhureun wajib dihormat. Ketika umat Islam papanggih jeung sahanapeun eta wajib kudu dipikayanyaah. Malah Gusti Ali mah sampikeun ngadawuh ieu, di mana urang amprok jeung jelema nu umurna saluhureun ti urang anggaplah bapa sorangan. Di mana urang papanggih jeung jelema nu umurna sahanapeun ti urang anggaplah eta teh adik sorangan. Ketika urang papanggih jeung jelema nu umurna sasama jeung urang anggaplah eta teh dulur saturunan. Maka apa? Malam yuwakir kabirona walam yarham sogirona palaisa minna. Lamun urang saluhureun teu dihormat ku urang, sahanapeun teu dipikayanyaah ku urang, dengan kata lain urang hidup di alam dunia tidak ngagunakeun akhlak anu mulia sesuai dengan aturan agama. Maaf umat Islam nu sarupa kitu can kasupkeun umat Islam anu sampurna. Salah satuna akhlak nu paling mulia anu perlu diterapkeun ku salaki kanu jadi pamajikan, salah satuna akhlak nu paling mulia nu perlu diterapkeun ku pamajikan kanu jadi salaki, sumangga nu jadi salaki laksanakeun kewajiban nu jadi salaki nu aya hubungan jeung pamajikan, terutama dengan kata-kata jeung akhlak-akhlak nu mararulia. Memeh boga pamajikan kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala teu sabaraha loba, tapi di mana geus boga pamajikan nambah-nambah kahadean. Baheula mah teu wajib kabiayaan anak dengan di mana urang geus boga pamajikan mah anak ditoha wajib dibiayaan, wajib dimuasarohan, wajib dididikan ku urang. Itu salah satu akhlak nu paling mulia. Makanya di mana umat Islam pergi pagi datang sore, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala, panak itu teh nyangan harta dan kekayaan untuk mencukupi nafkah menjadikan anak pamajikan, itu bernilai ibadah. Junjunan alam Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, man talabat dunia halalan, isi papan adil masalah, wasayan ala iyalihi, watatupan ala jarihi, ja'a yaumal kiamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Wa man talabat dunya halalan mukasiron mupahiron
jaa yaumal kiamati wallahu alaihi ghadbanun. Sahasa jelema nu neangan harta nu halal, panganeangan harta nu halal ke istighfaran anil masalah amit-amit naudzubillah hayang ulah minta kabatur wasayan ala iyalihi jeung hayang mencukupi dan menutupi kebutuhan menjadi anak pamajikan wa ta'atupan ala jarihi lamun aya kene sesana hayang mere mawe ka tatangga hayang ngabantu ka deungeun hayang ngadonasikeun harta ka warga masyarakat jaa yaumal kiamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri jaman saupa kitu di poe kiamat bakal berwajah-wajah yang amat sangat cerah menantukeun jelema eta adalah jelema anu bahagia. Tapi waman talaba dunya halalan mukasiron mupahiron, setiap jelema pergi pagi datang sore, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Tujuan anak neangan harta nu halal tapi panganeangan harta nu halal teh euy mukasiron hayang paloba-loba dunia jeung batur, hayang paloba-loba harta jeung batur, malah mupahiron di mana beunghar mah jadi kebanggaan. Jaa yaumal kiamah, jelema nu sarupa kitu di poe kiamah, ayana di poe kiamah Allah Subhanahu wa taala bendung kalau dia sikap pamajikan kanu jadi salaki memang jauh daripada sikap agama. Dina lobah mana bedana? Lamun salaki neangan harta hayang paloba-loba jeung batur didukung ku pamajikan. Tapi lamun salaki hayang paloba-loba pamajikan jeung batur pamajikan jamadun. Dain kitu Pak. Di mana-mana salaki neangan harta hayang paloba-loba jeung batur pamajikan kudu awak. Di mana-mana salaki hayang loba-loba pamajikan jeung batur pamajikan kudu nyerenge kuduna kitu. Naon sababna Pak? Dia itu jelema sawaktu-waktu hayang kawin deui ulah ngaduakeun kieu teh muga-muga kiai teh si loba dahareunana, si loba ilmueunana, si loba cicinganna, tuluykeun si loba tumpakanna. Para wargi sadayana naon sababna? Ari kiai nyanun digeunggeurkeun, ari pareman nu teu nyaho kana hukumna nyanun diantep apa? Da Islam lain kitu kiai nyanun dukung. Pareman nyanun tong didukung, naon sababna? Moal nyahoeun kana aturanana, anggur masih solihah jadi awewe, doakeun we salaki. Muga-muga lamun kinten manfaat kanggo anjeunna, manfaat kanggo abdi, manfaat kanggo kulawargana, muga-muga si aa teh sing kawin deui kuduna kitu. Di mana-mana sawaktu-waktu lamun teh kira-kirana teu manfaat kanggo anjeunna, teu manfaat kanggo abdi, teu manfaat kanggo kulawarga, muga-muga si akang teh ulah kawin deui. Itu mah lain ngaduakeun nyanu, ngaduakeun alus. Cara model mana Pak? Jelema boga panyakit gering ripuh ngadua ka Gusti nu Maha Suci, Allahumma ahyini in kanatil hayatu khairali wa tawaffani in kanatil wafatu sarali. Ya Allah, hirupkeun abdi salagina hirup hade kanggo abdi, jeung maotkeun Gusti abdi lamun pek maot hade kanggo abdi. Lain menta hirup jeung maot eta dua tapi menta alus. Nah, urang ge kasalaki benar-benar mah urang selaku wanita yang begitu solihah, yang begitu cantik luar dan dalamnya, doakeun salaki
kinten-kinten nama tak maslahat manfaat kanggo si AA, muga-muga si AA teh sing kawin deui. Ieu mah ari salaki neangan dunia paloba-loba jeung batur didukung, ari salaki neangan pamajikan paloba-loba jeung batur kalakah jamadut. Padahal Pak, agama nitah lalaki boga pamajikan leuwih ti hiji, dasarna manfaat keneh ke awewe. Da atuh hukum agama, hukum Allah. Moal aya hukum Allah nu matak amarahkeun ka jelema, sakabeh kebijakan hukum yang ditetapkan oleh Allah itu manfaat ke jelema. Contoh apa? Nyandung merupakan kemanfaatan ke ibu-ibu. Lamun hiji lalaki boga pamajikan opat, di pamajikan muka hiji boga anak 10, di pamajikan muka 2 anakna 10 20 tah, di pamajikan muka 3 anakna 10 jumlah 30, di pamajikan muka 4 anakna 10 jumlah 40, pamajikan 4 anakna 40 nu 40 eta san tanggung jawab bapakna we sorana. Rek kitu rek ieu rek beureum rek peuheuh rek amis tetep bapana tanggung jawab ke anak bapana nu 40. Tapi Pak, lamun awewe dimenangkeun nyadung boga pamajikan boga salaki sampai ka 3, di salaki nu ka hiji boga anak 2, di salaki nu ka 2 boga anak 3, engke teh siling tudingkeun. Cek lalaki nu ka hiji lain anak aing eta mah anak maneh. Naon sababna? Ciri buukna nyerengkel cara sia. Ari buuk anak mah. Lain anak dewek, cek lalaki nu ka 2 anak maneh. Naon sababna? Cokorna pacer cara maneh. Tuh kan sering tudingkeun. Cek lalaki nu ka hiji lain anak kuring, cek lalaki nu ka 2 lain anak kuring, cek lalaki nu ka 3 anak kuring. Saha nu ripuh? Awewe keneh. Nu mata hukum agama, aturan agama, kebijakan agama ketika dilaksanakeun ku umat manusia manfaat keur jelema. Ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin. Kudu takwa anjeun ku Allah haitsu ma kunta di mana wae anjeun aya. Takwa teh ulah salah kadar di pengajian hungkul, takwa teh ulah salah kadar di madrasah hungkul, takwa teh ulah salah kadar di masjid hungkul. Di lorong kudu takwa, di lapang kudu takwa, di pengajian mah kudu takwa. Wa ati sayyi'atal hasanata tamhuha, di mana-mana anjeun namanya juga manusia. Berbuat hiji kagorengan tungtungan ku kealusan agar supaya kealusan eta matak nyupakeun matak ngalampura kana pagawean goreng. Wa khaliqin nasa bihulukin hasanin, ciptakeun ku anjeun akhlak anu mararuya ketika anjeun bertatangga, ketika anjeun bernegara, ketika anjeun bermasyarakat, ketika anjeun ngahiji jeung pemerintah. Ciptakeun akhlak nu mararuya ketika pemerintah ngahiji jeung rakyat. Ciptakeun akhlak anu mararuya. Man talaba dunya halalan. Sebab agama Islam tidak menghimbau umat Islam kudu terus-terus sebagai mustahil, Pak. Al-Islam dinu harokatin la dinu kasalin. Agama Islam itu adalah agama bekerja keras. Agama Islam itu bukan agama pemalas. Boleh, Pak, umat Islam salilanan hayang dimewe ku batur. Tangan yang lebih atas lebih baik daripada tangan yang di bawah, dengan arti sebagai mujaki lebih halus ketimbang mustahil.
tangan anu mere ka batur leuwih alus daripada tangan dibere ku batur dengan arti kehidupan umat Islam di alam dunia ieu tong salilana hayang dibere wae ku batur tapi kali-kali mah pundek mere ka batur. Yauma umal tahun di mana nyorang bulan haji hayang eta kanu kurban ngarep-ngarep lamun dina sataun eta eueuh hiji weh masyarakat du kurban eta kiai gegerna luar biasa kawan ka masyarakat. Dasar masyarakat teh nyaho aturan kampung sakitu badakna eueuh kurban saurang-urang acan kahayanganna teh hayang aya nu kurban we mah tahu ari maneh henteu tuntunana mah eta kiai teh ari kana daging kurban beuki ari kana kurban teu beuki padahal Pak memeh kurban datang di batur terlebih dahulu kurban tieu naon sababna umat Islam ulah salilana hayang dibere wae tapi umat Islam sakali-kali kudu hayang mere ka batur sabab agama Islam bukan agama pemalas tapi agama Islam adalah agama kerja keras nu mata Pak di mana-mana umat Islam bekerja keras demi nganapakahan anak jeung pamajikan. Silakan rek jadi tukang tani, silakan rek jadi tukang ekonomi, silakan rek jadi tukang kuli, itu bernilai ibadah. Dan ibadah lain ngaduk-duk salat wungkul, ibadah lain ngaduk-duk tahajud wungkul. Ya pengalaman baheula simkuring ka Ciberem disambut ku hiji kiai dina hate mah kuring rada diguguyonkeun we eta kiai teh kumaha sababna Pak duh cenah Kang Haji kumaha ari geus boga budak saperti kieu kunaon budak dirinya teu ngawaro kepeuleuh luar biasa teu ngawaro kumaha kita ngaji eta putih ngawarona budak Masya Allah kita masantren ka anu sakedeung cor balik pasantrenkeun ka anu cor deui balik pasantrenkeun ka anu cor deui balik atuh tong kekeh kita masantren wae naon sababna gini nyapana budak kudusna masantren hayang naon cabasa hayang jadi kiai lempek jadi kiai hayang naon hayang bag jadi akhirat ari bag jadi akhirat disebut ka mana asup ka surga ari penghuni surga kiai unggul ari berusaha kelas beres mah berarti semata-mata teu aya izin ti Allah silakan cari profesi nu sejen sabab surga lain keur kiai unggul surga lain keur jelema nu salat unggul ku ibadah nu sejen jelema bisa masuk surga jelema tukang tani Pak tukang tani di mana-mana tanina berhasil atanapi tani eta teu berhasil itu bernilai ibadah sampai ka ulama ahli fikih nangkukeun Abdul Kasbi Al-Jaro'ah pangutama-utamana kasab jelema adalah tani sabab ku tani mah sakabeh perkara nu didahar ku sasatoan didahar ku gegermetan, didahar ku rongrong gogodongan itu jadi sodakoh. Pare alina marek bener, gara-gara digembrong, kunaon tah, kukulkan jadi hapa, tong ngerenang-renang teuing sodakoh. Tadina mah rek menang 3 kintal, gara-gara dikeureuh ku beurit, tong amak-amak teuing. Sodako justru kudu dibebaskeun ka beurit. Da kuring mah tukang tani ilmu tani rek dibejakeun ieu. Pan hese-hesena hama pare beurit Pak. Pantes keur mah hese beurit dilaksanakeun di anon diantisipasina. Kalakan di zaman urang beurit teu meunang kitu. Coba kali-kalilah sadar jeung beurit. Riksakeun pare urang bahas we aku beurit. Di kamanapun parena dibawa kana liang harewosan yang beritah ke urang omongan berit
sia teh geuningan hayang kana pare aingnya ngeun kitu-kitu aing mah ikhlas ridho mangga didahar ku maneh sejak sedekah ka maneh ngeun ulah sakali-kali dewe nyaritah tuh tatangkala nu sajeun mah arek mantong pare kuring da jadi sedekah atuh. Ieu mah kumaha pare teh kana beuri keras narikan langkah peuting teh jar deui ku beuri tah ulah sapeda kitu. Pipihnya dunia pare teh aku beuri susukanan di akhirat jadi ganjaran. Nu matak bapak-bapak tukang tani sing getol tanina, tukang kuli sing getol kulina, tukang ekonomi sing getol ekonomina. Nu penting niatan pananyangan harta nu halal teh euy. Hayang ulah menta-menta ka batur, hayang nyuponan kewajiban nu aya hubungan jeung anak pamajikan, hayang mere maweh ka tatangga di mana aya sesana. Jadi tani eta jadi ibadah kulina, jadi ibadah muka warung itu jadi bernilai ibadah. Surga lain keur kiai wungkul, surga lain keur bisa ngaji wungkul, tukang tani bisa asup ka surga digara-garakeun niat kalawan niat anu alus. Kaum muslimin anu mulia, pangaosan ti simkuring mung salah kadarna, salah kadar ngalaksanakeun kana kahoyongna jang aib sakulawarga. Mugi-mugi manfaat kabarokahanana dilimpahkeun kanggo simkuring pribadi secara khusus atau umumna kanggo pangersana sohibil walimah. Terima kasih atas segala perhatian, sareng mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.